Pemirsa tepang deui dina pidangan nyiar luang di Tangarapa Pasundan. Pemirsa sadaya tiasa naroskeun ngeyeban atanapi ngadugikeun kamandang ngeunaan segala rupi perkawis ka Sundan upamana wae basa, sastra, sajarah, seni oge budaya Sunda. Dugikeun wae patorasan teh ka redaksi Bandung TV Jalan Pacuan Koda nomor 63 Kota Bandung. Oge tiasa telepon dina waktu Tangarapa Pasundan 0227214214 atanapi nga direct message ke Instagram Bandung TV 38 atanapi nga email ka redaksi @bandungtv.tv. Karasan paranto sumping ka studio Bandung TV disagedingan simkuring Ibu Dr. Reti Isnendes M. Hum. Anjena salah seorang dosen Departemen Pendidikan Bahasa Sunda UPI FEBS UPI. Lian dikitu Ibu Reti Oge selaku salah seorang sastrawati anu karya-karyana dicitak dina wangun buku. Samalah sawatara karyana kantos didamel musikalisasi sajak anu dibendel dina kumpulan sajak Kidang Kawisaya Kutangarabulan. Kiwari kapeto minangka ketua patrem atanapi paguyuban pangarang Wanoja. Hatur nuhun Ibu Dr. Reti Isnendes M. Hum parantos sumping ke Bandung TV. Sami-sami hatur nuhun tos ngelem. Kumaha damang Ibu? Alhamdulillah. Ibu Reti anu oke gaduh nami pena Ci Reti Isnendes. Kalintang aktifna ngahiap Wanoja sangkan Ici Kibung dina dunia sastra, boh carpon, boh sajak jeung sajabina. Patuli jeung eta dina pidangan nyiar luang di Tangarapa Pasundan dinten ieu, simkuring sareng Ibu Reti baris ngaguar ngeunaan Wanoja dina sastra Sunda. Sapertos kumaha Ibu jenglengan Wanoja dina sastra Sunda kiwari. Hatur nuhun kepada rasanana. Kalungguhan Wanoja dina sastra Sunda aya dua. Kahiji Wanoja minangka tokoh sastra, sarang kadua Wanoja salaku penulis sastra. Eta dua kalungguhan silih pakait. Tapi oge tiasa misah gitu ya. Dina hartos henteu sadaya Wanoja Sunda tiasa nyerat karya sastra, tapi Wanoja Sunda digambarkan dina karya sastra. Hubungan-hubungan tadi di masyarakat Sunda utamina sanes lahir ayeuna, lahir tina belah batu gitu. Nanging tos ngelangkungan waktu-waktu anu kelintang panjang nak mangabad-abad. Parantos uni ngapan ayah tokoh nunamina Sunan Ambu. Nah, Sunan Ambu hiji tokoh sastra tina mitologi Sunda, tina kosmologi urang Sunda anu kalungguhana kalintang luhurna. Ya. Terus aya oge Purbasari Ayuwangi, aya oge para pohaci disebatkeun. Eta cikal bakal Wanoja anu dicarioskeun terrepresentasi dina karya sastra anu buhun. Ya, janten upami ayeuna aya karya sastra anu mesek atanapi nu ngalakonkeun Wanoja, henteu aneh kitu nya. Da Wanoja ti kapungkur ge parantos ngalalakon dina karya sastra. Eta. Salajengna kalungguhan Wanoja dina pangarang, salaku pangarang karya sastra, upami anu kacatet dina sajarah mah dikawitan ku Ibu Lasminingrat. Ayu Lasminingrat dina tahun 1875. Anjeuna parantos narjamahkeun karangan-karangan oge nyerat wawacan. Wawacan resi anu kasep. Janten upami ayeuna urang Sunda aya nu janten pangarang Sunda tur seratan-seratan sae sareukeut kitu nya. Da memang atos tebih oge gitu lalakon anu kacatetkeun dina sajarah Wanoja Sunda berkiprah dina sastra Sunda. Aya anu unik teh kalungguhan Wanoja dina karya sastra Sunda. Dina karya sastra Sunda upami sumender kana pase kengeng Pak Iprosidi nyata bihari kiwari sareng kamari, eta aya pergeseran nilai-nilai ya. Sanaos gurat beureum nama aya. Sapertos dina karya sastra Sunda buhun Wanoja Sunda ditempatkan kalintang luhurna. Ya, dina malih jadi simbol dunia luhur. Terus kehebatan-kehebatanna ditinggalikeun gitu nya. Kumaha Wanoja jadi ratu ya, seperti Purbasari gitu ya. Terus
Purbararang oge, ya janten ratu saat acan Purbasari. Teras dina sastra Sunda kamari terjadi degradasi kalungguhan wanoja Sunda teh. Wanoja Sunda apa namanya teh? Asor kahanap. Asor, mohon asor kahanapnya. Sapertos anu dihinakeun kitunya. Eta katawis oge dina wacan-wacan dina karya-karya sastra. Kunaon kumargi aya pergulatan ideologi, pergulatan politik lantaran urang Sunda aya dina kekawasaan kolonial sareng oge Mataram kitunya. Aya haha anu nyababkeun tokoh wanoja Sunda henteu luhur deui. Ya, tapi janten kawo janten asor gitu. Nanging dina abad dina fase kamari eta aya karya sastra nu judulna Wawacan Purnama Alam. Anu saur Pak Ai Prosidima mangrupi representasi pikiran urang Sunda anu sae gitu nya, anu hade, anu ngalawan wawacan-wacan aya gitu nya. Didinya ditampilkeun dua tokoh wanoja nyata Ratna Suminar sareng Dewi Pramanik gitu nya. Eta dua wanoja teh gaduh kalungguhan anu ngawakilan kaum wanoja tur merjuangkeun hakna hak-haknya dina eta wawacan. Nah, kiwari dina fase ayeuna dina fase kiwari kalungguhan wanoja aya dina transisi. Transisi pencarian jati diri anjeuna salaku wanoja dina nilai-nilai sosial yang berubah dan berkembang ayeuna nya. Urang kan ayeuna lebet kana zaman modern, anu sadaya informasi terbuka, tur oge dina sisi atikan, gaduh hak anu sami sarang pamegat. Tapi dina karya sastra, kalungguhan-kalungguhan eta katawis wanoja Sunda berjuang nempatkeun dirina salaku subjek, salaku subjek anu ngalalakon, tapi gaduh kehoyong dirina pribadi. Margi naon? Margi nu ngarangna tos aya istri anu nyarioskeun perasaan, pikiran, budaya wanoja sareng keseluruhan. Mohon. Larek lajeng pamikitu mah Bu dina amprona aya bentena henteu si Bu karya-karya sastra anu dipedakeun ke kaum wanoja sareng pameget boh tidak kasang tukang na atanapi warna na atanapi anu diguarna. Mohon. Mohon. Kantenan. Sona. Teraskeun kantenan aya bentena utamina dina perkawis bahasa jeung budaya. Bahasa teh alat medium anu dianggo ku para wanoja dina nuliskeunana. Margi dina linguistik oge aya nu disebut gender lag. Perbedaan bahasa wanoja sareng bahasa lalaki teh eta aya kitu nya. Anu kadua dina perkara konten budaya. Budaya anu kapendak ku wanoja, budaya wanoja ya diceritakeun ku para pangarang. Jadi wanoja mah ya istimewana kieu. Salianti nyaritakeun budaya wanoja pribadi sapertos ngalahirkeun, menstruasi, ngasuh murang kali sareng sajabina. Oge tiasa nengetan hal-hal anu sapertos pameget ditengetan. Upami numutkeun teori Ardener mah wanoja itu aya dina tataran Y yang tidak terlihat tetapi mengikuti semua gerak-gerik lalaki gitu nya. Jadi eta teh katawis dina karangan-karanganna. Ari disebut mutu atanapi kualitas mah kayak aya ukuran-ukuranana nya, ukuran-ukuranana. Secara umum sami panginten anu disebut sae pinunjul aya ukuranana. Wanoja oge henteu kantun nya sapertos karya petingan Ibu Holiso ME kayaknya hadiah rancagepan ya. Terus Bu Amelia oge gitu nya anjeun dina ujang jasa terus kantenan gitu nya. Dina sajak aya Bu ETRS kayaknya hadiah rancage nya salah sieun sagede musim gering kidang kawis saya panginten eta. Aya memang ya ukuran-ukuran anu engke tiasa dilarapkeun bu ukuran estetik atanapi ekstra estetik. Mohon. Nang ieu salesema seueur keneh nya patarosan perkawis wanoja dina sastra Sunda. Nanging saat acan urang ngaguar langkung eueup deui aya pariwara nu bade kasagakeun. Pemirsa masih dina pidangan nyar luang dina Tangarapa Sundan
Masih disarangan ku SIM kuring oge Ibu Dr. Reti Isnendes Mhum anu ngaguar ngeunaan Wanoja dina Sastra Sunda. Ibu Reti oge aktif dina sosial media diantawisna dina Facebook, Instagram, samalah ngadamel blog oge dina WordPress anu namina Ci Reti Isnendes anu sina raket kana dunia atikan sastra dugika budaya Sunda. Satacan ngaguar langkung ibu Ibu Reti, naon sih pami patrem tehnya minangka ketua patrem menggadi guarengan. Hatur nuhun. Patrem teh paguyuban sastrawati Sunda. Patrem teh upami tin hartos namanya eta tusuk konde atanapi tusuk sanggul anu dianggo ku Wanoja. Wanoja mana? Wanoja petingan anu kaluar tina sastra Sunda hebe nyata Dewi punten Citra Pitaloka, Dewi Pitaloka nya Citra Resmi atanapi Pitaloka, Diah Pitaloka. Eta patrem teh dianggo salianti hiasan nya sisi estetik oge dianggo pakarang nalika anjeuna patutunggulan di dayeuh Trowulan nya dibubat buah batu terus pada uninga pingetan hal eta mah. Tah, netes eta teh jadi simbol, simbol kekuatan disagedengeun endah. Geulis sae campernik kitu nya. Oge janten simbol kekuatan para Wanoja, janten pakarang dari kaki warian, anu engke nyumorot karena kalam, karena kalamnya teh karena tulisan, tehnya karena tulisan. Janten eta patali sarang ADART organisasi patrem, organisasi patrem teh gelar kaping opat November 1982 di parajian ku Ibu Popong. Teras anu panaratasna Ibu Tini Kartini, Ibu Ningrum Julaiha, Ibu Amiraksanagara di antawisnanya eta. Teras tidinya dianggo kempel kanggo para Wanoja anu sok nyerat nu harita mah masih kena sakedik aya mung aya 18 jalmi saurnanya. Mung aya 18 jalmi anu sok midang dina Mangle tahun 82 ti tahun 60 di ka tahun 82 jadi teu seueur pangarang Wanoja harita ya. Terus dia Butini Kartini harita ketuana lajeng di temaku Ibu Amiraksanagara, di temaku Ibu Naneng Daningsi, di temaku Ibu Amelia, di temaku Ibu Yoke Cuparma, Dokter Yoke Cuparma, lajeng simkuring nunraskeun estafet eta gitu nya. Didinya kempel para Wanoja anu minat karena seratan itu. Tapi profesinya merupi-rupi, ayah guru, ayah dosen, ayah ibu rumah tangga, ayah nubalanti, kicalannya, ayah pengusaha, sareng sagala rupina, sadayana ngempel didinya. Terus anggotana ayana tos ngerekahan, ayah karena genepuluh, ya genepuluh anggota patrem. Tapi bisa gedengin tiata, patrem oge ayana gaduh wadah anyar, muka membuka diri, kangge pengipukan. Pengipukan udah sebat sirung patrem. Nah, eta teh mun bini-bini teh margi di patrem mah aya sarupi syarat ya syarat anu teu aya dina ADART mah nangi implisit gitu nya. Anu hoyong ngiringan patrem syarat-syaratna nyaeta. Tah nyaeta karyana parantos dipublikasikan dina media massa ya saseueurna 15 atau tapi 16 bade carpon bumi carpon bumi prosanya ku pami sajak 30 sajak gitu nya kunaon eta teh dipersyaratkeun kanggo ningali keteguhan dirina leres teh hoyong jadi penulis anu bertanggung jawab bertanggung jawab ka dirina bertanggung jawab ka publik anu macan margi di patremah sanes wungkul karya diperdisannya karya anu rasa panungku hanya obsesi diri gitunya nanging ayat tanggal walar ke masyarakat nah gitu jadi tina sirung patrem mungkin ditinggal kedah ayat kedah dilaporkan atau teh abi atau nyumponan atau 15 tak ya karyana di nama ngayu nagalura di pedal mohon mohon atau dina mohon dina media mohon danes dina mas media oh mas media media nunda media cita sebenarnya pada nama penerbit penerbit swasta nanti diangkan ke patrem kajabi eta atos dimuat ke lah mohon hartos nah didinya anjena berjuang untuk jadi penulis dan karena mohon diterkenal ke masyarakat da urangnya sahawaya enak mah tiasa kan nyetak weh tinggal dua hartos tapi tanggal waler anjena sebagai penulisnya di mana
Ibu, ya, panginten anu satajan kana pamungkas mainnya. Harapan Ibu ngeunaan tumuhna wanoja dina sastra Sunda Kiwari. Tos kumaha perkawis kana regenerasina gitu. Nuhun, hatur nuhun. Pemirsa regenerasi mah tos jelas panginten. Tadi terus gaduh sirung patram. Nanging regenerasi dina organisasi ieu anu rada gejet deh gitunya organisasi. Margi kan sumebar tah anggota patremah sana sungkul di Bandung, mali ayah di Jawa Timur, Ibu Nita Wediati Epsa gitunya. Janten nurunkeun giroh patremna eta, giroh patremna eta anu kedah aya kaderisasi. Margi anu anggota patremah atas wanoh tika pungkur terus macaan-macaan mangle gitunya. Aya ruh gitu anu sarua tina tulisan-tulisan yang dibacana tina kahoyong-kahoyongna janten anggota patrem. Kanggo kepengurusan eta kedah kacangking. Kedah kacangking gitu nya janten teu sapertos di patrem ketua patrem eta dui kaina ditunjukna ku Ibu Tini Kartini. Jadi aya penunjukan gitu nya sanajan itu hoyong yeus siga mampu ieu kada mampu nanging senior ngiring nang toskeun kanggo naon tadi teh ngajaga tanggung jawab karena tulisan sarang publik. Pami eta masa yeuna damelna kitu pangin berlakuna. Muhun. Dina ada RT mah mung 2 tahun. Nanging teras dipilih deui saperti Ibu Tini Kartini upami telepat 8 tahun, Ibu Ami 4 tahun. Jadi dipilih deui. Ibu Yoke panglamina mali. Muhun nya. Upami telepat Ibu Yoke teh 10 tahun. Muhun. Dipilih deui kitu. Ibu Am 4 tahun betelepatna. Muhun tah kitu. Supados urang teh aktif teh naon ya Bu anu kedah janten kamana Ibu saran-saran Ibu. Muhun. Supados anu resep kana nulis kitu nya boh eta tina wangunna sajak carpon atanapi esai panginten. Muhun. Supados aktif teh kumaha Bu? Muhun. Ari nulis mah pan proses mental nu kalintang panjangna nya. Janten TED Salianti nulis. Jadi sanes hoyong jadi pengarang unggul tapi teu aya seratanana gitu nya. Teu aya kahoyongna kanggo ngintun karya ka media gitu nya. Tak aya pan teu aya media sosial. Janten tiasa jadi wahana kanggo pembelajaran. Janten keneng patrama sanes lembaga kursus nulis sanesnya nanging tempat kempalna para wanoja penulis utamina sastra Sunda anu gaduh pisi sareng pisi nusami gitu nya bade anjeuna naon-naon teh nyerat di mana wae gitu nya engke tos katawis ya karya-karyana sok diangkan ku patrem. Mangga bade ngagabung kersa henteu ngagabung sareng patrem atanapi anggota sareng patrem atos nyumponan syarat dialihkeun janten anggota patrem dan resmi kitu. Mohon janten kedah nulis sareng nulis teh. Matur nuhun Ibu Reti. Suhun. Mugi-mugi ya tiasa janten pangrojong kanggo urang sadaya atanapi wanoja-wanoja nu sadayana pamirsa Bandung TV anu resep kana nulis, hayu urang nulis. Kumargi aya wadah anu tiasa ngangken anu karya-karyana anu tos lebet kana mass media. Sarasa seueur keneh duaren perkawis ieu nya wanoja dina sastra Sunda teh nanging waktosna samporet pisan. Urang pungkas deui ka dieu wae nyar luang di tengah pasundan sareng Ibu Reti. Hatur nuhun Ibu parantos dugi ka Bandung TV. Begituna kanggo pamirsa anu gaduh patarosan ngeunaan kasundaan tingawitan basa, sastra, seni, oge budaya Sunda, tiasa didugikeun wae ka redaksi Bandung TV di Jalan Pacuan Kuda nomor 63 Kota Bandung atanapi nge-email karena redaksi@bandungtv.tv. Hatur nuhun ya Bu Reti, parantos sumping oge ngawaler sakumna patarosan ti pamirsa Bandung TV sadaya, mugia tiasa nambihan pangaweruh sarta ageung mangpaatna kanggo urang sadaya. Mugia dina dinten Salasa Mingguan Payun tiasa tepang deui direncangan ku ahli-ahli sejena kanggo ngawaler patorosan ti pamirsa sadaya dina pidangan nyar luang di tangara pasundan. Pamirsa ya saurti sepuh urang sing emut kana purwa daksi, purwa wiwitan daksi wekasan. Mugia janten nyepanen kanggo urang sadaya. Ngawakilan ispangampi tangara pasundan sim kuring pun Elbino Fitri, sejamit mungkur, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Benar, Ibu.
Thank you.